hamal teh ngagonyog teh kana pare, manuk kana pare. Naon sabab da parab manukna dipaehan ku jelema ku tukang tani disemprot. Galengan babari amruk, babari ayeuna longsor. Naon sabab? Sabab jukut-jukut anu baheula mah akarna teh mararuntang kana taneuh jadi pamageur galengan, ayeuna pan garing, unul galengan ge sabab disemprot jukut. Jukutna mata salarasna mah tani ku cara disemprot teh. Secara pribadi gitu ya, akang teh pati ngadukung. Naon sababna? Sabab mata ngabinasakeun karena pepelakan-pepelakan nu sabenerna manfaat sanajan berbentuk jukut. Pan beda sareng di koret. Aya di koret masih kieu masih tetap aya bisa bisa hirup deui. Akarna bisa sirungan deui. Tetap akarna bermanfaat bisa mageuhan kana taneuh. Mata pantas aya teh mah naon teh pasir-pasir gunung-gunung longsor da puguh pamageuhna dipae dipaehan maka jelasnya tuh harol fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aydinas teh dohirna karuksakan di lautan jeung di daratan teh akibat ulah tangan manusia seueur hama pantas tuh tadi teh ya darek ngadahar naon meureun pihit lamun seuk lain ngadahar pare. Ari baheula memeh-memeh jukutna dipaehan, para pihitna dipaehan model jukut jampang gitu jeung jukut-jukut nu sejen. Teu aya pare ge manuk teh ngagonyok kada kemang jukut. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hayy Allah illa idza ta'allama angin tekala bibinahu yasiwong minan nujumi saking ilmu nujum kodroma ing kira-kira nebaran ya'rifu kang bakal weru yasiwong bihi kalawan ma al-qiblata ing qiblat wa awqatis sholati lan piro-piro waktune sholat faya juzu manggawana ngopotalika mangkono-mangkono nujum wa amma ta'allumu ilmi tibbi anapun utawi bibinahu ilmu kedokteran iku faya juzu manggawana dianau karena satu hune ilmi tib iku sababun dari sabab bina asbabi saking piro-piro sabab faya juzu mangkawenang opo ta'alumuhu bibinahune ilmitib kasa iril asbabi kaya sakakarine piro-piro sabab fakot tadawa mangka teman-teman berobat sopuan nabi sallallahu alaihi wasallam kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam waqad ukiya sareng lan teman-teman den cariyosakeun anis syafi'i saking imam asy-syafi'i rahimahullahu taala opo annahu satuhune imam syafi'i iku qala ngadawuh imam syafi'i al ilmu utawi ilmu iku ilmani ilmu roro ilmul fikhi sawiji ilmu fikhi lil adyani kedewe biro-biro agama wa ilmu tibi lan ilmu kedokteran lil abdani kedewe biro-biro badan wa malalu tawi barang wa roha dalika kang tetep ing dalem saburine ilman saburine ilmu fikhi lan ilmu tib iku bulghatu majlisin kabagusan atawa papaes ing dalam riungan saur tipayun
hukumna haram urang mempelajari karena ilmu nujum. Sabab teu aya manfaatna tapi nimbulkeun madarat. Sabab moal bisa nolak karena takdir Allah, malah diibaratkeun ilmu nujum teh ibarat penyakit, tentunya ilmu penyakit, maka haram pikeun urang mempelajarina. Allahumma hai Allah, illa idza ta'lama, kecuali di mana belajar eta jalma minan nujumi dina ilmu nujum teh ma qadra ma kana ukuran perkara ya'rifu anu bakal apal eta jalma bihi ku eta kadar ilmu nujum teh al kiblata kana arah kiblat. Tah hari belajar ilmu nujum pikeun nganyahokeun arah kiblat mah eta sanes haram. Tapi wajib, tapi wenang gitu nya, wenang eta mah. Pikeun nganyahokeun arah kiblat mah. Wa auqati sholati sareng nganyahokeun pirang-pirang waktu salat. Fayajuzu mangka wenang naon dalika mempelajari ilmu nujum sesuai sareng kabutuhan. Nyata nganyahokeun arah kiblat sareng nganyahokeun waktu salat. Tah eta mah teu naon-naon. Naon sababna? Sabab jadi wasilah pikeun nganyahokeun tingkah-tingkah anu bangsa agama. Sabab urang salat teh pan wajib kudu madep kiblat, wajib kudu tos asup waktu. Maka teu naon-naon eta mah. Ari kitu mah ngalap ilmu nujum, tujuanana teh keur tetebakan. Nu gering, wah ieu mah dihoroikeun cenah ku tatangga si anu ngaranna. Ah eta mah haram. Sabab nimbulkeun fitnah. Wa amma ta'allumu ilmi tibbi, anapun ari mempelajari ilmu kedokteran. Ilmu kedokteran teh nyaeta ilmu anu bisa hasil nganyahokeun pirang-pirang tingkah badan naha sehat di awak teh atawa gering gitu. Naha cageur atawa gering di awak teh teu bisa kanyahoan ku eta ilmu. Eta mah fayajuzu mangka meunang mempelajari ilmu kedokteran. Imarek dokter modern wa imarek dokter herbal gitu nya. Naon sabab li anahu karena ilmu kedokteran sapapun ngajadikeun hiji sabab minal asbabi tina sapalina pirang-pirang sabab. Atuh fayajuzu mangka meunang naon ta'alumu mempelajari ilmu kedokteran kasairil asbabi seperti sakakalina pirang-pirang sabab nyata pirang-pirang ayeuna obat. Sabab naon faqad tadawa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kangjeng nabi ge mantenna sok lalanong. Jadi belajar ilmu tentang kesehatan, tentang kedokteran, tentang obat-obatan eta teh wenang teu naon-naon pek pelajari ku urang. Terutama ayeuna ieu naon teh pengobatan-pengobatan herbal gitunya di urang teu loba eta teh. Tanaman-tanaman nu ku urang bisa dijadikeun ubar. Ngan ayeuna mah hampir imeut. Naon sababna? Sabab ayeuna tukang tanina sok ngagunakeun semprotan. Jadi kebon teh mah disemprot matak pararae jukut-jukut anu bermanfaat teh. Anu kapungkur mah sok dijadikeun ubar, ayeuna mah paeh da kasemprot. Matak pantes itu. Ada kata tadi perbuatan jelema-jelema keneh sebenarnya mah hayang untung ku enteng. Bahula mah cecenet di kebon teh. Eta teh mun bulan puasa teh pan sore-sore teh halah cecenet teh. Nu mana geuning ditaliti ayeuna ku para ahli cecenet teh ageung manfaatna. Bisa jadi obat liver, bisa jadi obat naon? Jantung.
bisa jadi obat nyeri awak. Gitu buahna, daunna, tangkalna nepi ka akar eta mah. Ayeuna mah hese hayang cecen ente. Meser kamari nyobian 55.000 online sakilo. Cecen ente. Matak mun jadi petani cecenet untung. Dan cecenetna beda dina diurus badag kayak diurus mah. Hampir sami iya jempol. Tak belajar ilmu kedokteran eta benar. Sebab jadi wasilah karena kacageuran. Ari cageur mah pan urang ibadah ge genah ari cageur mah teu cara gering. Wa qad uqiya sareng teman-teman dicarioskeun Ani Syafi'i rahimahullah. Naon annahu sanjana Imam Asy-Syafi'i eta pola nyarios al-ilmu ilmani ilmu teh aya dua rupa. Ilmul fikhi kahiji ilmu fikhi. Naon gunana ilmu fikhi lil adyani keur nganyaokeun pirang-pirang agama, pirang-pirang hukum dina agama eta ilmu fikhi. Wa ilmu tibbi kaduana ilmu kedokteran keur naon gunana lil abdani keur nganyaokeun tingkah pirang-pirang badan. Wa ma waro adalika ari ilmu salian tinu dua bieu bulghatu majlisin eta keur kagindingan dina waktu ngariung eta ilmu-ilmu nu sejen mah keur kagindingan dina riungan. Salian di ilmu nu dua mah keur papaes tah eta nya ilmu tah. Jadi ilmu teh saur Imam Asy-Syafi'i aya dua, ilmu fikih sareng ilmu tib, nyata ilmu kedokteran. Eta manfaat berguna pikeun urang sarerea. Ilmu fikih keur ibadah, keur agama, ilmu kedokteran keur kacageuran. Salian di ilmu eta mah keur papaes majlis. Wa amma tafsirul ilmi fa huwa sifatun yatajalla biha. Wallahu a'lam bissawab.